Kisaprak awal tahun 2020, tepika 22 April, Meh 250 tilu warga Marudika, Jawa Barat. Juru bicara gugus tugas penanganan COVID-19 Jawa Barat, Daud Ahmad, miharep, eta jumlah anu sakitu teh moal nambahan, bikin megatkeun mata rantai COVID-19, salah sahijina ku dipedalkeun anapa mahing mudik. Juru bicara gugus tugas penanganan COVID-19 Jawa Barat, Daud Ahmad, netelakeun, tepika poe Salasa pas sore 253.000 warga marudik ka sawatara lelewak di Jawa Barat. Eta hal teh dumasar kana laporan ti pelabuhan, bandara, kareta jeung terminal bus anu dikokolakeun ku pamarentah Jawa Barat. Dirina miharep eta jumlah warga anu mudik ka Jawa Barat teh henteu nambahan keur megatkeun mata rantai COVID-19. Pihakna ge bakal sateka pola ngageuing sakumna masyarakat, dumeh pamahing mudik lain hartina megatkeun silaturahmi, tapi minangka ketak megatkeun mata rantai COVID-19. Ini yang tercatat. Budi Hartati, Bandung TV.